Mun arek mawa tetangga gitu pan maneh perlu alat nu gede pan kos kitu, travel gede aya. Aya di travel mah di lembur ge. Nu bogaeun. Rek nyewa Pajero sugan caya kok aksi. Aya nya. Da adi ge bogaeun sebenarnya mobil kitu teh preman teh. Dia ngomongkeun area apa jika ngahubungan gitu. Keur kamari teh keur jeung urang nomor HP urang eueuh si bos barak begalin mah Barangna mobilna. Mobilna. Heeh. Pan eta mah dilepas-lepaskeun os mah. Dipakai bawa batur maksudnya. Heeh, langsung. Ku supir-supir lain bawa nya. Itu ke misalnya awas bisa nyupiran. Heeh. Bawa ka imah. Tuh. Heeh, foto mah awas tetep KTP-na tina. Langsung bawa mobil. Oh, percayaannya. Sudah naik sabulan sabaraha. Oh, asal jadi duit urangnya. Oh, Asal jadi duit urangnya. heeh. Yang penting mah setor ka manehna gitu bro. Lain. Itu pokoknya.